Islami ada jalan-jalan itu kondisi konsol itu kereta kaya di mana ada itu jenis penyaksian saya ingin cara kuat bila la ilaha dari pangeran anu aku sembah ilau mahu aku musti Allah Tuhan Tuhan maka risetnya dari Nabi Muhammad Rasulullah kita berusaha Allah Waalaikumsalati jisalakon dan sholat Waalaikumsalati jisalakati Jemi penjaga Rasulullah yang puasa di bulan Ramadan. Man pikeun jalma istatoa terus rukun iman antu minat Thank you.
Nah, ya, non, pasal apa? Hah? Suruh tuh Ijaya hajar ya? Hah? Tadi kan alamat tuh pelugi, ada suruh tuh Ijaya hajar kan? Mana? Oh, ganti lah, suruh tuh Ijaya hajar. Saya suruh tuh Ijaya hajar. Awali juz inna waji mimiti juz dina tantos jeung ari ngaran tartib ala yukodima an la yuqaddama eta yen teu
ngandarikeun. Terus tarik, tarik. Yatagoyar jeung sanajan henteu barobah wal maul teu jadi mutanajis itu maul katsir. Illa idza taghayyara Sekarang China atau Guru atau
Adalah biani,
dengan man saha jalma inta kodo anu narima batal naon wudu wudu nasi jalma haruma kata haram tok ni haruma maka haram alaihi kaita. Nah, terus hai arbaatu asya'a ulangi arbaatu asya'a terus jadi macan ayo nanti terus seorang sabab day sepasal day terus saya rumu sok seorang sepasal day ayo macan tak cuma macan mana? Sok macam kau enggak? Sok. Sok. Ayah rumah enggak? Panjang. Kan mai sok panjang ke. Enggak. Sok lewat pesan dia. Hei, nutacan enggak? Cung, nutacan. Enggak. Sok. Wayah rumo. Kajal majunu. Naon sitatu asya'a. Genap pirang-pirang wamasal mashafi ah
hamluhu jeung mawa Quran. Walu besu istilahnya sa. Walu besu jeung haram cicing. Fil masjid. Jikan wakiro atul Qurani. Ngalih ngalih misalnya istilah. Jeung maca Quran. Ayah rumu ayah rumu jeng haram bil haidi ka nuhet kajal manuhet kan kajal manuhet terus naon asyaratu asya'a perkara kahijinya terus mushafi wa masul mushafi qiraatul qur'ani wa shaumu jeung wa mururu in khofat samun sieun itu imro'ah talwithahu talwithahu karena urat aret na getih wal istima timna'u di alap suka bima uperkara bainas surati antara bujal waruk bati tuur terus acan Fakdul ma'i liatosi liatsi karena dahagana liatsi hayawanin karena dahagana hayawan muhtaromin terus gairul muhtaromin terus jadi Ghairul Muhtaromi
hari sato anu teu dimulyakeun ku sara sitatun eta aya genep tariku sholati hiji jalma anu ninggalkeun sholat wazani al muhsonu wazanil muhsoni jeung kadua jalma anu jina muhson terus wal kafirul harobi harobiyu jeung kafir anu jeung kafir anu merangan terus al-akuru hinziru bagong babi ya terus syarat nak tayamu eta aya 10 ayakuna hiji yen bukti tayamu bitu robin eta tetep ku taneuh wa ayakuna jeung yen bukti naon aturobu taneuhna tohiron eta anu suci terus waan layakuna jeung yen teu bukti taneuhna mustamalan eta urut dipake waan la yukholi tohu jeung yen ulah kacampuran ku kana itu taneuh naon dakikun tibung sanesna tingali logatna tingali ya. Naon dakikun tibung tingali hanca ieu na tingali nu sanesna tingali ulah bagian kana teu bagian maca jadi teu tingali terus wa ayaqsida jeung yen kudu ngamaksud si jalma terus ya wan hu kana tayamum wa ayam saha jeung yen ngusap si jalma
wajhahu wajhahu ya tanya nah. Karena beungeutna wajahna si jalma hu ya tanya lain wajhaha wajhahu terus wayadaihi jeung kana leungeun dua na si jalma bidor bataini kalawan dua usapan wa ayuzila jengen ngalengitkeun si jalma tingali tingali sanesna wa ayuzila jengen ngalengitkeun si jalma an najasata kana najis terus pirang-pirang najis awalan dina mimiti na wa ayajtahida jeung yen kudu hati-hati si jalma fil kiblati dina madep ka kiblat qoblahu samemeh tayamum wa ayyakuna jeung yen kudu bukti naon atayamumu tayamum ba'da duhulil wakti dina sabada manjing waktu ta'asub waktu wa ayatayamama jeung yen tayamum si jalma likulli fardin bikin saban-saban fardu terus saja al-awwalu naklut turobi eta mindah kentane asalisu eta asalisu ya nutayan asal itu tulisan mas'ul wajhi rarai arrobi'u mas'ul yadaini Pako ini nepika dua siku na mas hata ini bainal mas hata ini antara dua usapan terus
anu abtola anu ngabatalkeun itu ma al wudu'a kana wudu. Abtola ngejiji ma hiji perkara abtola anu ngabatalkeun itu ma al wudu'a kana wudu. Anu ngabatalkeun ma lain kana ma anu ngabatalkeun ma itu ma watawahumu watawahumul ma'i dijikeun jeung nyangka aya cai lain eta watawahumul ma'i jeung nyangka aya na cai watawahumul ma'i jeung nyangka aya cai tayam mama tarik-tarik alladzi yathuru ari perkara anu bisa jadi suci sok yathuru anu bisa jadi suci illadzi minan najasati idza takhallalat al khamru ka jarak idza takhallalat di mana ngajadi cuka di nafsiha kalawan atawa kudatiyahna eta khamar kudatiyahna eta arak terus wajil dul mayitati jeung kulit tarik-tarik jeung kulit bangke ida dubigo di mana-mana di samak itu jildu jildul maitati wama jeung perkara sorok sorok anu jadi itu perkara hayawanan eta hayawan terus tadi tos deh nanti saya iya deh sok nontos tadi saya iya deh sok al-mughallazatu mun aya al bari tandinan al-mughallazatu al-mughallazatu
Alladzi dan barang dahar itu sobi wairolabani salianti cisusu alam ya blue jeung can nepi sasesana terus Ayo.